Perasaan bertahun-tahun rumah tangga kok doang kieu bae nya. Geus nasibna meureun a. Lain Neng teh teu nyesel nikah jeung Aa. Neng mah teu nyesel ka Aa, pokona cinta dedet ka Aa mah pokoknya mah. Hatur nuhun nya Neng, geus nerima Aa apa adanya. Neng mah nerima apa adanya, pokoknya mah ka Aa mah. Walaupun Aa punduknya dong ruhak. Geus nya sabar bae, geus takdirna meureun urang kieu nya, terima bae kehidupan. Ong a ieu awak bau tutut. Ih, pamajikan ngalunjak aing nek sedih terjadi bae. Astagfirullahaladzim. Jam sakieu ka bobogohan di saung batur. Udah baralik geus burit kuari teh urang. Tareh magrib. Bitan aing bobogohan di dieu. Geura balik ayu. Heh, sambil bogohan paling pamajikan aing. Oh, hampura ka, hampura, hampura ka. Hampura nya Neng, hampura ya. Abdi hampura ieu teu nyaho ieu ka hampura. Makanya kawin, Bos. Mentang-mentang aing duda teh dihinaan. Kawin, kawin, makanya. Mentang aing duda teh dihinaan ku si budak. Teh jadi teh budak aing. Ku menangis membayangkan betapa kejamnya dirimu atas diriku, kau duakan cinta. Aduh, ripunya dari duda horeng. Ieu rasana. Aduh, dak di duda kuari mah. Geus saya burung Neng, mending digawe bae urang daripada dipitnah terus, urang mending digawe bae. Hayo a. Neng babat galeng, anu macul. Siap a, Nah, siap, ayo. Ayo. Geus Neng di dinya bae babatna tah. Di sawah ieu bae. Anu di dieu. Demi rasa ieu liangna mumeran cai. Nak sirengayaan demi alek aing. Nak anak yang beneran. Gede ieu si ganam ieu. Babon ieu mah dak ieu. Le, le, bantuan aing le, geran le. Gede ieu mah le. Coba kumaha liang nu kumaha? Kang ieu bongkar bae lain. Atuh geus hae gampang bongkar. Tapi naing minta bagian. Alah eta mah tenang, menang mah. Eh, siap polong amat tarik suku aing. Atuh hampura le aing suguhan aing. Belut ieu gede eta. Sia nanaon narik suku aing. Coba urang siaran di usep hayo aing. Coba kemana le? Coba siaran le sia mah. Kang menang ongkos coba siaran. Oh iya. Oh iya le sugan aing belutan keneh le. Heeh. Oke, ulah kali tarik le. Le, eta suarangan le. Aing mah teu kadenge. Si teu kadenge? Oh. Dengekeun ge. Mana? Le, anjing. Aduh, capek amat nih. Neng, kadeuleu ka Neng. Eh naon a? Kadeuleu ngareureuh heula, Neng. Oh, nya nya tuh. Lain ieu capek amat, coba di gigitan saeutik bae mah ieu. Oh, nya tuh. Sakedeung bae mah. Anjing le.